Orang dikirimkan. Oh. Assalamualaikum luar biasa Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai orang Jakarta, cara ricing heula sia sabab di dinya geus rame virus. Aing di dieu tukang tani. Aing keur ikhtiar di dieu melak pare, melak lauk, melak madang sampai sagala pun perkara. Jeung saha atuh meureun jeung urang Jakarta siang ngarara duit anu aya keur jaman virus ngajar dog heula. Saricing ulah wara marangkat ka lembur sabab aing di lembur di lamun saumpamana ditumibaan penyakit, ditumibaan ayeuna misalna teh mah virus, ke kumaha lamun aing gering saha nu rek tarani? Wayahna saricing heula. Ayeuna sementara lamun ceuk pemerintah saumpamana teh mah ayeuna di masjid lain titah lain dicarek salat, titah istirahat heula, salat masing-masing heula. Besi manular ye, ngajar dog helah dek. Nau sababna, sabab besi nyebar ke tukang tani, lamun tukang tani dia malodar dek sahan umaralak pare. Leheng maraneh lamun daraik malalak pare. Aing selaku tukang tani di dia, lamun diberi penyakit gitu, beren aing mau bisa macul, mau bisa pulak-pulak madang, segala pun perkara cau naon. Jeng mana ye bahan-bahan ye teh, beren jeng ke kota. Lamun di kota sana jangan ngabubur buit, lamun awuh beliun, meren anek meli naon. Mau ngenah duit nu dilebokna. Wayahna kudu cari cinghela ye di kota nanya. Geus sakitu we da aing capek ngomong wae. Ah, ya.